Bismillahirrahmanirrahim. Warrabi'ul ikhfa'u 'indal fadli minal hurufi wajibun lil fadli fi khamsatin min ba'di asrin ramzuha fi kilmi hadzal baiti qad dhamantuha. Sibda sana kam jada syakhsun qad sama dum tayyiban zid fi tuqadu zalima. Kan tuh netanya. Bismillahirrahmanirrahim. Warrabi'u sareng ari anu kaopatna. Lamun dipanjangkeun tina hukuman nun pae sareng tanwin. Al-ikhfa'u eta te ikhfa. Hartosna samar. Indal fadili dina nalika mayunan huruf anu leuwih. Minal hurufi nyatana tina pirang-pirang huruf. Wajibun ari itu ikhfa te eta anu wajib lil fadili pikeun jalma anu sampurna. Sampurna akal. Fi khamsatin dina huruf anu lima min ba'di asrin. Tina sabadana sapuluh. Lima tina sabadana sapuluh. Berarti 15 maksudna. Romzuha ari cirina itu khomsatin min ba'di asrin. Lamun diringkaskeun ma ari cirina itu 15. Atawa romzu romzu te rumusnya. Rumus. Rumus te bisa disebut ciri. Romzuha ari rumuzna itu 15. Mangga. Eta pikil mi hadzal baiti dina pirang-pirang kalimahna ieu bait. Ieu bait, ieu jajaran. Kododomantu nyata parantos ngumpulkeun kuring. Ha kana itu nu caket mah kilmi ya. Atawa kana khomsatin min ba'di asrin oge mangga ngumpulkeun kana itu kalimah atawa kana itu anu 15. Sif dza sana kam jada syakhsun qad sama dum tayyiban zid fi tuqo do dzalima. Sif kudu nyipatan anjeun zasana kajalma anu boga pangalem kamjada mang pirang-pirang kaalusan saha sahsun hiji jalma kode sama anu nyata luhur martabatna itu sahos. Dum kudu ngalanggengkeun anjeun toyiban kana kaalusan. Zid kudu tambah-tambah anjeun fitu kondina katakwaan anjeun. Do kudu ninggalkeun anjeun zoliman kana kazoliman. Kana sifat zolim. Ar-rabi'u ari anu kaopatna. Min ahkamin nuni watan wini. Min ahkamin nuni tina pirang-pirang hukuman nun pae nun sukun watan wini sarang tanwin. Al ikhfa'u etate ikhfa lahuma piken itu nun pae sarang tanwin. Wahua sarang ari itu ikhfa teh lugotan cik lugot mah asatru eta asatru hartosna kadar-kadar nutupan.
wastilahan atau wa istilahan mangganya. Wastilahan sareng ari ngaran ikhfa jeung istilah. Eta ibaratun anin nutuki biharfin bisifatin bainal izhari wal idgami arin minat tasdidi ma'a baqail gunnati fil harfil awwali. Ibaratun eta teh hiji ibarat. Ibarate perumpamaan anin nutki tina ngucapkeun biharfin kana huruf atawa kalawan huruf. Bisipatin kalawan sifat bainal idhari antara idhar wal idogomi sarang idogom. Arin anu kosong minat tasdidi tina tasdid ma'a bako il gunnati sarta tumetepna gunna fil harfi dina huruf al awali anu kahiji. Huruf nu kahiji teh eusian nun paeh atawa tanwin. Fa ikhfa'uhuma maka ari ngaikhfakeunana itu nun paeh sareng tanwin. Ngaikhfakeun teh cik tadi naon nyamarkeunana nun paeh sareng tanwin. Wajibun eta teh anu wajib indal fadili mungguhing ulah mungguhing atuh dina nalika mayunan huruf anu leuwih. Maksud huruf anu leuwih teh huruf anu nyesa nya engke dipayun sakedap deui aya ayil baki tegesna maksud fadili fadili di dieu fadili nu kahiji nya ayil baki tegesna mah huruf anu nyesa. Oh aya kapayun ayil baki tegesna mah anu nyesa minal hurufi ti pirang-pirang huruf tina pirang-pirang huruf huruf anu nyesa huruf hijaiyah anu 28 dicokot ku hukuman nomor hiji 23 tanu nyesana abregen kana ikhfa. Ala sahsi netepan kajalma al-fadili anu sampurna. Fadili nu kadua diluhur maksudna teh sahos al-fadil jalma anu sampurna ayil kamili teges nama anu sampurna azzaidi anu leuwihnya anu leuwih ngunggulan ala goirihi kalianti itu sahos jalma anu leuwih di kararataanana jalma bisipatil kamali kalawan sifat kasampurnaan. Wal baki minal hurufi cekap halatunya bilih lamitein kantun wal baki minal hurufi khomsata asyara cekap halat wallahu a'lam bisawab.